Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Damang kanca. Mudah-mudahan kanca sadayana aya salamina dina penyalindungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Abah dina danget ieu masih tiasa. Lajengkeun hanca dongeng anu katunda kamari. Insyaallah, insyaallah. Muga we atunya urang sadayana aya dina bagja, aya dina sehat atuh muga we sasalad anu narekab enggal mangkat supados urang aya dina kahirupan anu normal sabihara sabihari deui. Amin. Amin, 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 amin. Kanca dang sadayana. Ayo ah, urang kawitan deui nya kanca. Dongeng Sunda. Sok atuh mangga madep. Ah, kitu geuning tos sariapna cikopin anu lekoh katut lalawuhna. Mangga kanca. Nyangakeun. Saha Kang Kevin? Gumilar. Aha, eta. Mangga nyengakeun kanca. Gumilar. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sakaluarna ti panjara mangsal hapi nikrih balik ka lemburna nyaeta kampung Cicapar. Jalana mimindengna motong kompas hayang geura nepi geus ngarasa kacida sonona katut anak minantuna. Ras kanu nyilakakeun nyaeta ulon-ulon mah Lurah Barja mangsal hapi kekerot bari meureupkeun leungeuna. Jauh mau burung cunuk, anggang mau burung datang. Wanci isa mangsal hapi geus nepi kanu dijug-jug. Kasampak teh imah dikonci. Cakweum diiseun, kawas geus lila ditinggalkeun. Jukut diburuan ngajala lemrung ka kebonan kari urut pagerna. Ret manehna kana tangkal kalapa, kacipta keneh. Dina ingetanana keur waktu baheula nangkot bari wer-weran kiih. Nepi ka terus direreyang dijieun babadan nyel bae nafsuna kalurah ka hudang deui. Jadi keneh lurah kitu tah si haram jadah teh. Ceuk gerentes hatena bari luak liuk. Sugan aya nu ngulampreng pikeun tatanya. Lembur teh es tuning ti iseu naker. Kawas nari kolot ongkoh, harita teh wanci isa, jalma-jalma kacarai. Warudu rek sholat isa, pantes eweh nu temong. Turug-turug imah sisi jalan, dan nurada gegek mah di tengah lembur. Ras mangsal hapi inget kapa ehon minangka kokolot lembur di Cicapar. Leos bae init maksudna rek nanyakeun pamajikanna. Katut anak minantuna. Nah kamarana
imah dikunci jeung bangun teu dipiara. Punten. Punten. Cek mangsal hapi ti luar. Kabeneran Pak Ehon teh harita keur sila anekak di tengah imah bari nyabetan daun kawung. Damar cempor ngaganteng hareupeunana. Saha? Pak Ehon nembalan ti jero bari ngalieuk kerbah panto. Kuring Kang Ehon. Mangsal hapi nembalan can wani nyebutkeun ngaran. Jung Pak Ehon nangtung ngojengkang mukakeun panto. Breh dina golodog aya lalaki pantaran manehanana keur ngajanteng. Ari brai, ari sarengeh bae seuri kacaangan ti jero imah. Saha? Pak Ehon asa-asa. Kuring salhapi. Salhapi. Alah, nya bae geuning. Mana ieu geura kisah hapi datang yeuh. Pak Ehon ngagero ka pamajikanana bari ngarangkul mangsal hapi di kaleng ka jero. Mak Nur, nya eta pamajikan Pak Ehon nu harita kakara cengkat tas salat Isya ngagentak nyampeurkeun ti inggona. Ari gok, ari gerewek bae, maklum awewe geus biasa. Boh manggih ka bungah, boh manggih ka sedih, teu dikolot teu dibudak, sok rawah riwih ngaributkeun. Sanggeus silih bageakeun, masing-masing nanyakeun kasalametan. Pok bae mangsal hapi nanyakeun nu mangkuk di imah. Kamarana cenah, geuning imah teh kalah dikonci. Ditanyakeun kitu teh sajongjongan mah Pak Ehon teh teu bisa nembalan. Tapi ari lila-lila mah najan bari jeung berat, paralak bae dicaritakeun sacara ringkes. Yen ambu ijah nya eta bojona mangsal hapi geus maot. Asmita dibui. Atuh nya esih katut anakna Jang Uum gumilar, ngiles duka ka mana. Taksiran mah jadi korban jalma-jalma hianat deui bae, nilik tanda-tanda nama. Sabab waktu kapiror sea teh isuk-isuk, pakeanana di imah na araya keneh teu coceng. Paparabotanana ngagarantung samak ngagelar imah teu ditulakan. Ari tamat mere katerangan, anak hak teh mangsal hapi ngarasa eungap. Leng tetenjoanana robah asa ngubeng, ari sirah ngadadak beurat kawas anu ditindihan ku beusi bobot 100 kati. Antukna bruk manehna nyuuh kana palupuh. Tapi cipanona mah sakeclak oge eueuh nu bijil. Lila korejat mangsal hapi cengkat. Matana ngadadak buringas, teu beda we tinu owah. Jung nangtung ngagerem bari ngeupeulkeun ramo leungeuna. Reka mana Ki Adi? Pak Ehon nanya riwaseun. Sieun mangsal hapi robah ingetan. Lurah. Jawabna teugeug sukuna sabeulah ngalengkah. Sing ingat Ki Adi engke lanan. Ulah gereges gedebug ka jurung ku nafsu. Geus puguh nu cilaka mah jadi kasusah urang sarerea. Hayoh deui ayeuna ditambahan ku tindakan Ki Adi. Yuh, rasa akang mah, yuh, lain tindakan bijaksana, eta teh. Maksud urang rek bebela, tapi buktina urang sorangan nu jadi korban. Ulah kelanan. Pak Ehon ngawawadianan ka mangsal hapi, lantaran ku Pak Ehon geus kajudi. Tindakan naon nu ayeuna rek dilakukeun ku mangsal hapi. Ngadenge caritaan Pak Ehon kitu. Mangsal hapi ngajengjen, nangtung lir arca. Bari panon teu lesot neuteu Pak Ehon. Loloyoh. Gek mangsal hapi diuk deui bari teu lemek teu nyarek. Berbeui we ayeuna mah cipanona kaluar. Anu saterusna mangsal hapi nyuuh sumegruk. Sagala rupa kasedih jeung kanyeri istuning numpuk dina hate. Mangsal hapi geus poho di kalalakian. Thank you.
beungeut bulan sabudeureun moncorong belah wetan. Urung mancur ruhai ngemprai lir emas sinangling. Tengah-tengahna tembong ngalamuk kawas caringin nu ngarungkunuk. Cenah mah ninian teh eukeur ninun ditungguan ku ucingna. Kaayaan lembur Cicapar nu biasana dina mangsa-mangsa tanggal kapareumnakeun mah sok comrek camewek. Pangeusina kalolobaanna ngajejempe di jero imah atawa rajin ngobrol tinggerendeng saanak pamajikan. Harita mah kaayaan lembur teh ngadadak haneuteun geus puguh barudak awewe lalaki ngageder di buruan keur arulin galah Bandung atawa kucing-kucingan. Kolot-kolotna oge tembong dariuk dina golodog. Sari dengdang nyeung bulan. Paribasana ngabumbang bari ngobrol jeung tatangga pacowong-cowong dadiuk paanggang. Mun batur saruka bungah suraseuri garnah ati kasusah ngadadak leungit lantaran kabebenjokeun ku ngemprayna bulan purnama. Sabalikna mangsal hapi mah geus aya sababaraha jamna manehna ngadon sumegruk ngumbar cimata ceurik bangun nu kanyanyerian nyuuh kana tutunggul kuburan pamajikanana. Bari kumampang sasambat kana geus eueuh di kieuna. Unah tersangka bet milaan ninggalkeun kami unah nyeri unah nyeri kami teh nyeri teu bisa mulasara teu bisa nungkulan geus puguh maneh mah deui unah aya kuburanana. Tapi anak urang Ki Asmita Nyi Esi malah cenah jeung budakna nyaeta incu urang. Wuh, ayeuna teh puna teuing ka mana. Kamarana cenah puna geuning dunya teh palsu. Geus punggung maneh mah geus bebas tina katunggaraan hirup. Moal pinanggih deui jeung kapalsuan hirup. Sedang kami nu masih keneh kumelandang di alam dunya, masih keneh kudu nyaksian segala rupa kapalsuan dunya. Aduh, dibungkus kecap-kecap mararanis kadengena. Mangsal hapi sorana manileslesan leungeuna pageuh muntangan tutunggul kuburan. Di teang kituna mah kumaha rek teu nyerina atuh. Mang taun-taun ngarandapan sakasangsaraan di pangbuian ari balik ka imah. Saurang oge eueuh nu kasampak. Pamajikan maot, anak dibui. Sedeng minantu jeung incuna teu puguh losna. Ongkoh kanu jadi incu mah tacan mireungeuh sisi beungeutna acan. Lahirna teh keur waktu manehna di pangbuian. Lah kurang-kurang nyangampura. Kami teh teu bisa ngajatinikeun kanu jadi pamajikan. Lain teu nyaah kan nasib urang unah batan sakieu kamalu meureun kumaneh. Sarta karasa kumaha kanyaah kami. Sanajan bari henteu rejeung prona unah senang maneh mah anu geus sah ti dunya. Sareng kami yang kami anu masih kena hirup. Una hirup teh luwih disenang batan maut. Tapi una
sasakumna makhluk asal tina eueuh. Pasti. Pasti. Saperti maneh unah bakal balik deui kana eueuh. Kami oge anu sakieu geus kakolotanana. Mun geus mangsana pasti bakal nuturkeun maneh unah. Unah hampura. Mangsal hapi teu eureun-eureun. Sasambat bari teu weleh murubutkeun cipanon masehan kuburan nu jadi pamajikanana. Hatena ngenes, perih lain dikieuna. Ari ras ku nasib diri jeung anak pamajikan katut incuna. Mugi-mugi pun bojo teh masih katampi iman Islamna. Mugi dijembarkeun di lebet kuburna. Dientengkeun siksaanana. Mangga nyangakeun dasarna oge kagungan Gusti. Keak, manuk koreak ngalayang luhureun anu keur nyuhung. Korobas kalong nu keur ngagulantung dina tangkal kai, kawasna bae kagareuwahkeun. Gayabag kakalayangan luhureun kuburan. Korobas, pal napal deui dina dahan kai ngarangkadak. Dapat ngareureuwas. Geureuntes paehon nu harita teu jauh ti mangsal hapi. Keur nganteur nuduhkeun kuburanana maunah nya pamajikanana mangsal hapi. Keur mah ti tadi oge geus ngarasa keueung, nyeueung ting parentulna tutungul kuburan nu kacaangan ku cahaya bulan. Manuk bajewid teu eureun-eureun jejewidan di haleuangan ku sirit uncuing anu ngelak bae disada matak muringkak bulu punduk nuborangan. Patembalan jeung beuk anu keur cinutrun dina dahan Ki Hiang. Sorana hawar-hawar kasawur hiukna angin peuting nu ngahiliwir nyiwitan kulit kawantu sisi leuweung. Atuh matak nambah-nambah ting puriding, ting sariakna awak ngajak lumpat mun teu inget di kakolotan mah. Ayap. Paehon leumpang lalaunan nyamperkeun mangsal hapi anu keur nyuuh dina kuburan pamajikanana. Gek cingogo gigireunana bari noel kana leungeuna pok manehna ngarewos. Jadi geus peuting yeuh. Tuh. Tuh tempo bulan geus manceran. Ya, bisi asup angin ongkoh. Nyiar-nyiar pipanya kitun. Gen. Anu gesirna mah. Balik-balik kanan urang tacan kubuh. Da masih keneku melendang. Jeng memang ki adi. Di dunia teh pinuh ku kajahatan jeng kapalsuan. Anu dilakukan ku jelema-jelema palinter. Tur ku mawasa. Tapi gen baik. Gen baik ki adi sing sabar. Anu ngeus mah ngeus we. Da hakekatna mah unah oge dipundut ku nu rahayu. Oge mun téa mah Ki Asmita katut Ki Esih jeung anakna. Kituna téh ku ayana pagawean jelema.
lain urang hakimna. Muga hirup maranehanana sing jadi hakim pikeun dirina masing-masing. Geus ki adi, ayeuna mah hayu we urang balik. Lubarkeun bae anggursi, lubarkeun ki adi. Pak Ehon ngajak balik ka Mang Salhapi. Nyah Mang Salhapi cengkat ngareret ka Pak Ehon. Si Panona ngagarendang buburilakan ka tojo ku caangna Bulan anu ngemprai. Maruntang kana bulu-bulu Panona. Sawareh ting arudat mapai ngaliwatan pipi anu geus mimiti karijut dihakan ku kakolotan. Mang Salhapi henteu ngajawab. Jung maneh narangtung bari muntang kana tangkal samoja. Panona teu lesot neuteup gundukan tanah kuburan anu ngajepat ngujur ngaler hareupeunana. Ret kana tangkal kamoja anu ngarunggunuk siraheunana anu harita keur dipuntangan. Gareneng deui Mang Salhapi satengah ngaharewos lalaunan. Sorana peura anca dumareuda kadenge ku Paehon nu aya gigireunana. Ngan saukur kabawa ku hiliwirna angin gunung anu lirih. Dumadakan deui marga satwa teh jep jarempe. Temuja titip bojo kuring pangiwahankeun tina moraretna panan pangiwahankeun tina moraretna mata poe pangimutankeun tina gelebugna angin jeung hujan. Heng samoja tungguan ku anjeun urangkeun kemang anjeun mayak luhureun pusarahna. Itung wakil kuring leutah cantang tu iraha bakal bisa datang di kadieu nyekar luhureun kuburanana. Ngawuran ku seseungitan. Tamat nyarita. Gelebug angin gunung ngadadak ngagelebug. Nebak tatangkalan nu aya di astana. Samoja anu tadina ayem teh ayeuna mah moyeg. Kitu deui caringin jeung kamuning ting keresek dauna burber maruragan. Mang Salhapi malik nonggongan kuburan. Bari nyusutan Cipanon kutungtung baju. Katayep leumpang lalaunan digendeng ku Pak nu teu lemek teu nyarek. Bulan di luhur geus mengok ngulon teu manceran deui. Tapi masih keneh ngemprai teu beda tinu keur nyaksian. Manuk bueuk suit uncuing koreak jeung bajewit nu subat sabet ngarelak deui. Ungku-ungku nu hawar-hawar ti kajauhan kawas nu mileuleuyankeun. Kapeung-kapeungeun koreak disada ngalayang luhureun sirah. Ngawawaas hate Mang Salhapi nu keur pinuh kuraheut kasedih jeung gudawangna kana langsaan nu memang mangrupa ujian pikeun dirina. Geus kalembur kayaan geus simpe pisan. Teu kadeuleu barudak ulin ngulampreng. Cekajeung kolot-kolot ngabumbang baris dendang. Kabeh geus ngarampih ngareureuhkeun kacapena urut ti beurang paeh poso nyiar kipayah geusan ngarasanan anak pamajikanana. Balik ti pajaratan teh Mang Salhapi henteu nyimpang heula ka imahna Pak Ehon. Manehna kebat muru imahna sisi jalan rada mencil ti tatangga. Pak Ehon nganturkeun heula maklum bok bisi kumaha onam. Sadatangna ka imah berbeui deui Cipanon Mang Salhapi geus teu bisa diampeuh. Omo atuh nyeung kaayaan di jero imah
saincak-incak matak nyuat-nyuit kana hate sumereset sumeredet. Sapari polah pamajikan sapopoe ebreh nembongan mulangkeun ingetanana ka mangsa-mangsa ka tukang keur jaman tetep renggenep. Waktu manehna kurah koreh kana peti tempat pakaian anakna. Breh manggih kulit maung sancang nu geus mangrupa baju. Geletrek deui manggih sihung maung sadua-dua. Gegeletehkan handapeun tilpan pakaian. Nu basa didongengkeun ku Kang Ehon teh ya. Nyalain leutik-leutik maung sancang nilik kieu mah. Pan sakieu utamana bisa dijieun baju. Ceuk gerentes mangsal hapi bari sup disakuan sihung maung teh. Ret manehna kana sasampayan di enggona rantuy baju budak aya sababaraha hiji. Taksiran tadi nama baseuh keneh. Didinya diijiskeunana. Geus gede geuning budak teh. Komo ayeuna beureun. Taksiran mah. Gusti rajeun teh boga incu meunang hayang. Geus saukur bejana jeung urutna. Kuledag mangsal hapi ngagolehe. Tapi aneh, panona teu bisa dipeureumkeun. Pimejeuheun duk puguh mentas lumaku sakitu jauhna. Tapi ih, nyeuleuk bae bari pikiranana cus-cos ka ditu ka dieu. Hatena nyongkap panas ngagolak jeroan dadana. Teu beda we ti durukan nu ngagedur hurung pucukna muntab-muntab ngaduruk badana mangsal hapi. Ret kana galar katempo aya peso balati dislapkeun. Sorenan manehna baheula anu dipake ku Asmita basa waktu ti heula dipake jeung maung sancang tea. Kuniang manehna hudang gek diuk mencerong kana balati nu herang kasorot ku cahaya cempor. Yung mangsal hapi nangtung kop kana balati teh dicokot dipesat diulak-ilik. Leng manehna ngahulang salila-lila kawas aya nu dipikiran. Teulila kojengkang kana peti. Baju kampretna dibuka disampaikeun kana kawat. Rap baju belang paninggalan si Barong teh dipake. Ditutup ku kampretna. Raketek iket dipageuhan. Sarungna diharudumkeun. Ceg kana peso balati lep dibebeskeun kana cangkengna. Beres barang pake. Sanggeus dua kliuk sakeudeung neuteup enggon urut manehna gegelhean. Kepoh bae damar cempor teh ditiup. Jerut turun ka golodog. Kusiwel nyeun udud cekes bengsina. Sut diseungeut. Redug ngebul. Kawasna bae pikeun nengtremkeun hatena nu ngageder. Teu poho sanggeus dua kenyotan ududna. Mangsal hapi ngonci imahna. Dua kliuk sakeudeung. Pecelik manehna turun teu sirikna luncat. Kuliwet kana tangkal jengjing gigireun imahna. Kuliwet kana dapuran cau. Ret deui ka imahna. Lung kuntung udud teh dialungkeun kana dapuran cau. Ngenyai hurung sakeudeung pas pareum. Kojengkang jurelat mangsal hapi indit ti dinya. Gagala kasangsaraan nu karandapan ku aing saimah-imah teh moal salah teu kusia nu jadi ulon-ulona barja aing dibuhi Ki Asmita dibuhi Nyi Esih katut incu aing ngaleungit
pemajikan nepi ka hanteuna. Pakaya aing dirampas ku si Babah Gonok. Eta kabeh pasti buah akalna sia. Oge sia Babah Gonok. Ulah cicingeun. Hutang aing teu sapira. Tapi pakaya aing dirampas ku sia. Sia pasti sapongkol. Sia mika butuh harta aing. Sedengkeun sia barja. Mika butuh nyawa aing. Hati-hati. Peuting ieu aing bakal nyeun baritungan. Mangsal hapi bari nurutug teh. Hate nama ngecawis teureun-eureun. Kirik dina batina rek ngadatangan imah lurah barja jeung si Babah Gondok pikeun mulangkeun ka nyeri. Juringkang dinu poek kukuliwedan dina tatangkalan anu caneom harieum. Bus ka Kampung Sokol manehna jongjon ngagedig teluak lieu ka sisi kagigir. Gidigna dangong ludeng. Sepi karisi suda kahariwang jauh tina ngambekasieun perbawa rasa nu ngagedur nafsu amarah nu teu kawadahan di jero dadana. Breh garduh tembong ngarunggunuk sisi jalan rondaan. Mangsal hapi mimiti leumpangna ati-ati kukuliwedan deui nyumputkeun dirina bisi aya nu nangenan. Eukeur mah bulan sakitu moncorongna katurug-turug di garduh katempo aya sababaraha urang ronda nuker ngagaluhar sare tibra kerekna pating korolok. Juringkang mangsal hapi kekriepan malibir katukangan imah-imah numarapat sisi jalan rondaan. Tematak hese neangan imahna juragan barja teh. Eukeur mah geus apal katambah panghadena, panggedena. Pernah nak teu jauh ti balai desa, tapi rada nenggang ti nurea. Sedeng buruanana pinuh ku tatangkalan harareum. Sabut kitu, bebence nyerece disada, muter luhureun imah. Angin ngagelebug gede, nambah-nambah tirisna anu keur sare, ting porongkol di gardu, nungan diharudum ku sarung poleng belel. Diangel kukoh kol awi. Jegoh. Di jero imah sada aya lalaki batuk. Geus teg dina hatena. Najan geus heubeul teu panggih. Ari kana jegoh nama masih keneh apal. Tangtu eta teh lurah barja. Ceg kana baratina dicabut tina cangkeng. Ngapurelak kasorot ku cahaya bulan tina sela-sela dangdaunan. Wayahna, masing pasrah, masing ridho barja. Pati sia ayeuna ku aing rek diala, itung-itung mayar hutang. Baheula, aing dihukum teu karana aya kasalahan. Anu matak aing rek menta nyawa sia, pikeun imbalanana, hukuman nu ku aing geus dijalankeun. Geurentes hatena mangsal hapi. Bretek nyungkal jandela ku baratina. Ugal ugil sakedeung berai bae muka. Jurelat jeleng mangsal hapi luncat ka jero. Kayaan di jero imah riem-riem ukur di caangan kuda mare tempel nuhurungna meletet leutik. Gilisir mapai sisi bilik hati-hati naker bisi aya nu kadupak. Peso baratina geus ngabar dicekel kuleungeun ka tuhu. Panon ringeus napas dipegeg. Mangsal hapi ngeteyep ngadeukeutan kamar sarena nungan ukur ditutupan ku raregan. Lol nempo ka jero imah. Didi oge dicaangan ku damar tempel nuhurungna geus ngaleter lantaran rek pareum ongko ketebak angin tina janela. Brai damar teh digedean meusan. Tembong nuker sare, juragan barja jeung pamajikan anak. Deg, ter,
jajantungna mangsal hapi moyeg tuur nyorocot kawas nulilin ieun denten teu oge rek ngalakukeun Rajapati anu memang papalingpang jeung kaayaan jiwana. Ieu mah puguh sasat kapaksa kajurung ku nafsu nu ngagolak jeroan dadana anu timbulna teh lantaran ku kanyerina anu pohara dumeh dirina dikakaya tunggang taya disangsara beakar. Ta imah-imah jadi korban nafsuna angkara murka ti hiji manusa anu wajib disebut pamimpin rakyatna. Sakolebat ngajorelat dina ingetanana yen samemehna jadi lurah barja teh lain jelema bageur tapi jelema bengal kaasup tukang babado ngan kulantaran wani nyepehkeun paling nu harita ngarajalela ti desana. Manehna dijadikeun lurah memang teu aneh dina jaman penjajahan mah nu kitu teh. Katayap mangsal hapi nyampeurkeun kana keur ngaguheur tibra pesona diamangkeun siap rek ditubleskeun kana dadak lurah barja nu keur ngabebengkang. Tapi ngadadak mangsal hapi ngarego inget kana kalalakianana boga rasa hina nandasa jelema nu keur teu walakaya. Ras deui inget kana caritaan Pak Ehon tadi di pajaratan pamajikanana. Jadi nu geus mah geus bae lain urang hakimna muga hirup maranehna sing jadi hakim pikeun dirina masing-masing. Lubarkeun bae anggursi. Supeso balatina dikana sarangkakeun deui. Teu antap parah didurug-dug bae juragan lurah barja nu keur nyegrek teh digusur. Kubrang tibeubeut tina tempat sarena. Puguh we atuh. Juragan barja meni walah-wah peuleuh weuh. Keur ngeunah-ngeunah ngagebrak sare bawa keur ngimpiragrag meureun. Ari ieu ujug-ujug karasa awakna aya nu ngagusur nepi ka ngagobrag pisan. Waduh. Aya naon? Juragan lurah barja nyaritan gegelegepan. Teu beda we tinu tas titeuleum, panon melotot tapi cantelek naon-naon nu aya di hareupeunana. Adaina ngadadaleh teu kapirosea ngagebay ngacai. Ontong walah wah weuleuh weh siah barja. Deleh. Kumata sia, ieu aing saha? Ceuk mangsal hapi bari nunjuk dadana. Juragan barja kawas nu kacekek bari gigisik ngabelelkeun matana. Lalembutanana can ngumpul bener. Jaba sirahna bali deg lieur. Puguh nyaring digentak. Montong aeuh sia. Kiu. Keprong. Carehamna ditinggang ku mangsal hapi. Atuh puguh we. Jelema anu keur lulungu ditinggang ku peureup haneut. Dagdag. Keblak kunang karak bengkang. Sirahna tidagor kana juru ranjang kai. Nyasa kedapan mah teu wudu bari degna beuki lenang. Deudeuleanana beuki teu pararunggu. Tolong. Imas romlah nu harita nyaring. Kagareuahkeun ngadengek barang adenge aya bangsat di imahna keur nyiksa salakina. Kajeleng mangsal hapi kana ranjang. Imas romlah digeuweungkeun bari dirungkupan ku simbutna. Montong ngaguyurkeun sia. Lamun teu hayang ditawak ku aing tah genggerong sia. Ceuk mangsal hapi bari ngancam ku peso balatina. Napasna ngahegak tandaning nafsu tacan kabudalkeun kabeh. Ana jep teh lirga angka tincak. Gimir ku porongosna jeung ngarasa paur ku balati nu ngaborelak luhureun sirahna. Nyimas romlah mulungkut bari awak ngaleper. Katambah digeuweungkeun anu antukna ngadedempes bari inghak-inghakan ditahan. Bujur mah goyobod teu karasa. Tengbeng sina bocor. Jeung deui bangsal hapi nyampeurkeun musuhna anu keur nyangkorah. Rek diwajak. Tapi kakara oge. Mangsal hapi ninjak papan. Anak galeong. Kedebut weh. Awakna titeuneut
lantaran tekanyahuan sukuna dikael ku juragan barja nu harita geus eling. Krejat juragan barja hudang nyabet ku korsi nu aya di sagigireunana. Hiuk ditinggangkeun. Tapi mangsal hapi rikat ngagorentel. Bro, korsi amuradul ninggang kana papan. Hiuk deui juragan barja ngirimkeun panajongna nu diincer gadona. Tapi mangsal hapi geuwat ngarempotkeun awakna dina gaya pamonyet ulin tutungkusanana. Leungeuna ngarawel suku. Tapi juragan barja oge dina perkara maen po mah teu beunang dihina. Da tadina oge jelema oah-oah. Kulawit, cetru. Sukuna jadi ngababuk pigelang. Mangsal hapi ngerepeng ngejat. Ngaborengkal anu saterusna ngajaregjeg nangtung. Usin! Bangsat! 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 Juragan barja gogorowokan ngahudangkeun si Usin nu harita sararena bareng jeung si Warna di dapur. Aing rek ngabangsat si aing mah babi. Tapi butuh nyawa sia. Cik mangsal hapi baris sebrut. Ngarames beungeut lawana maksudna mah rek ngajamret ceuli. Juragan barja ngelid diteruskeun ku teungeulan nu ngajojo careham. Mangsal hapi nakis bari peureup musuh ditungkup sarta dicentok sedang sukuna ngagilir nyerong ngarobah kuda-kudana. Keat! Gerewak! Ngajamret kulit beuteungna. Gerubung! Juragan barja ngagerubung kulit beuteungna asa coplok. Siuk! Ramona anu ngeked deh nyusul kana angeuna. Kudupruk bae nyuuh teu inget di bumi alam. Kawantu dipeupeuh hulu angeuna. Seret! Mangsal hapi mesat peso balatina nu maksudna mah rek ngagorok genggerongna. Rokaya, Nyimas Romlah barang mireungeuh peta lakuna mangsal hapi nu bakal mateni salakina. Manehna ngoceak tulung-tulungan geus teu nolih kana ancaman tadi. Bareng jeung eta, si Usin jeung si Warma nu geus nyaring ngadenge gorowokna nu jadi dunungan, magentak duanana jilung-jilang ka tengah imah. Bus ka kamar kasampak aya lalaki mesat peso balati sedengkeun dununganana ngajoprak hareupeunana. Atuh teu antaparah deui. Repet, si Usin mesat bedogna nu kabeneran tadi dijewang tina gantunganana. Hiu, rek nigas beuheung. Mangsal hapi nu teu kapalingan rasa yen aya bahaya nu ngancam di tukangeunana, rikat manehna balik Bandung. Kolebat, bedog datangna nyempong. Mangsal hapi lep ngarengkok miceun seuseukeut bedog. Jeres. Peso balati ngahakan pigelang si Usin nguker nyekel bedog. Aduh, guluprak. Bedog na murag. Si Usin ngejat beungeut na muringis nyengir bari nyekelan pigelang na anu awar-awaran ku getih. Hiu, ayeuna mah bedog si Warma datang na nagel rek meulah hulu. Rek luncat eueuh lahan kawantu deket panto. Lep deui mangsal hapi sakilat Depok. Waktu bedog si Warma ngahembat tak kicep, ajong mangsal hapi dina gaya pamonyet geus nyikat siku si Warma. Aduh, bolokrak deui. Bedogna ngaceleng bis we ninggang ka si Usin. Sakitu lowong pikeun nubleskeun peso balati, tapi mangsal hapi teu tega. Puguh nu diincerna oge lain si Warma. Bareng jeung si Warma kokowowongan nyekelan sikuna. Bari tiburel buncelit, mangsal hapi ngarandeg rarat-reret. Di panto hareup aya nu gegedor. Joreng ronda nu tadi sare geus nyararing kagareuwahkeun ku jejeritanana Nyimas Romlah. Kalawan rame bari galecok ribut nakolan kohkol di barung ku hatena geumpeur. Datang ka hareupeun imah kadenge aya nu brugbreg nuker galungan. Mangsal hapi gugup geus teg bae dina hatena yen pasti dirina bakal pinanggih jeung bahaya lamun teu buru-buru nyingkah. Atuh teu loba mikir deui. Kajelang we manehna ka tengah imah. Kajelang deui luncat kana jandela. Brebet lompat ku kurubutan kanu bala di jero kebon. Brusut nu ti luar ka jero panto imah anu dibukakeun ku si Usin. Kasampak juragan barja masih keneh ngajejer. Si Warma nya kitu keneh nyang saya ngalehek sirahna nyarande. Sedengkeun Nyimas Romlah
Ani prakeneh dina luhur kasur, teu daekeun turun lantaran bujurna ayeuna mah karasa jemlong gogoyobod ku Ciompo nu jibrug masihan sampingna jeung simbutna. Aduh kanca cak urang rineh heula kanca ya garingan ya abah kanca nu ngadangu mah raosnya ya abah mereka garingan ge atuh garingan nadawi di hoyong nyuruput heula insyaallah. Insyaallah kanca, enjing jaga ning getok. Muga urang aya umur, aya dina kasehatan sadayana. Urang tiasa tepang deui. Ngabandungan neraskeun hanca anu katunda dina saieu. Kitu painten kanca. Ieu dongeng urang teundeun di handeuleum sieum, tunda di anjuang siang. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.